Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana. Kumaha kabarna dinten ayeuna? Mudah-mudahan urang sadayana sehat walafiat. Selamat pagi semuanya. Gimana kabar kalian hari ini? Mudah-mudahan pada hari ini kita semua sehat walafiat. Nah, alhamdulillah dinten ayeuna patepang deui sareng Bu Mar dina pengajaran bahasa Sunda tema 3 kelas 3 tentang usum-usuman. Nah, teu saacan urang diajar, urang ngadoa teu saacan diajar. Kita berdoa dulu ya sayang ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bil muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya robbal alamin. Sahabat soleh dan solehnya ibu guru, sebelum kita masuk ke materi, bu guru mau bacakan dulu tentang materi pembelajarannya. 1. Siswa memahami isi teks sederhana tentang cuaca dan musim. 2. Siswa bisa menyajikan teks deskripsi sederhana tentang cuaca dan musim dalam bahasa lisan. 3. Siswa mengerjakan latihan 1 halaman 33. Sahabat ibu yang soleh dan soleha, sekarang kita siapkan buku paket bahasa Sundanya. Kita buka halaman 32. A. Ngagaregepkeun bacaan. Baca ku hidep. Kita baca bareng-bareng ya. Usum hujan, musim hujan. Ayeuna teh keur usum ngiji. Usum ngiji tuh musim hujan ya sayang ya. Sekarang lagi musim hujan. Sabab poe sok aya wae hujan. Setiap hari ada saja turun hujan. Sakapeung hujan sok ti isuk. Kadang hujan turun dari pagi. Atawa meh sapopoe hujan teu raat-raat. Atau hujan dalam seharian tidak berhenti-berhenti. Mun kitu, nah kalau begitu langit cok seudem. Langitnya biasanya mendung ya sayang ya. Megana meni ngadalagdag hideung. Awannya nyampe hitam. Siga nu ngagarayot di luhur langit, kaya yang menggantung di atas langit. Atuh panon poe teh henteu katembo. Jadi matahari itu tidak terlihat, da kahalangan ku mega hideung tea, soalnya dihalangi sama awan hitam. Nu mantak kaayaan tos sok poek, yang jadi keadaan tuh semuanya gelap. Da cahaya panon poena katumpuk ku mega hideung, da mataharinya itu tertutup sama awan hitam. Lanjut ya sayang ya ke paragraf keduanya. Karunya wae ka embu, kasian ke ibu, meureun popoean moal garing-garing. Jemuran tidak kering semua, mangkaning seuseuhan sakitu reana. Mana cucian segitu banyaknya, kumaha mun teu acan garing gancang garingna. Gimana kalau semuanya tidak kering? Mangkaning aya baju seragam. Mana di situ ada baju seragam sekolah. Lanjut paragraf selanjutnya. Karunya mah deui urang leudeuh anu imahna kakeueum ku banjir. Lebih kasihan lagi yang rumahnya kerendam banjir. Cara dina berita di TV, seperti berita yang ada di TV. Banjir teh jerona mah satangtung budak. Banjir kedalamannya sampai setinggi anak kecil. Atuh meureun kursi, meja jeung perabotan sejenna oge kakeueum. Nah, gitu, perabotan rumah itu seperti kursi, meja, sama perabotan yang lainnya itu kerendam banjir. Kita lanjut paragraf selanjutnya. Cek Abah mah salah sahiji nu ngalantarkeun banjir teh pedarea nu miceun runtah plastik ka solokan atawa ka walungan. Kata Abah mah salah satunya yang terjadinya banjir yaitu orang membuang sampah plastik ke solokan atau ke pembuangan atau ke aliran air ya, sayang, ya. Barang usum hujan, kalau musim hujan, runtah nu sakitu reana teh sok madet solokan. Jadi runtah segitu banyaknya tuh suka menjadi apa, macet di solokan. Runtah plastik, sampah plastik nu ngayuhud teh ngalantarkeun walungan jadi ngadeetan. Jadi runtah plastik itu yang apa, yang banyak di sungai itu menjadi sesak. Tapi ka cai walungan, nyampe ke cai, nyampe ke air sungai itu menjadi imbas. Jadi imbasnya tuh imbasnya ke perkampungan, ngeueuman imah jeung jalanna. Jadi apa, sampahnya itu, sayangku, merendam rumah-rumah sama jalan-jalan. Lila-lila mah jadi leuncang. Jadi lama-lama mah jadi air yang apa? Air yang bergenang. Kita lanjut ke paragraf selanjutnya. Nu mantak cek Abah mah, jadi kata Abah mah, pamon urang ulah miceun runtah. Jadi kita itu nggak boleh membuang sampah. Nu mantak cek Abah mah, jadi kata Abah mah, pama urang ulah miceun runtah ka solokan atawa ka walungan, komo runtah plastik. Jadi kita tidak boleh membuang sampah ke selokan atawa ke sungai, apalagi runtah plastik. Nah, jadi itu, sayang, ya, kalau musim hujan itu jangan membuang sampah sembarangan. Nah, anak soleh dan soleha, sekarang kalian kerjakan latihan 1 halaman 33, jawab ieu pananya di handap. Kalian kerjakan 1 sampai 5 saja. Kita artikan ya, nomor 1 sampai 5. Nomor 1 atau nomor hiji. Lamun keur musim giji, saban poe teh sok kajadian naon? Jadi kalau lagi musim hujan, setiap hari tuh sok ada, kalau suka ada kejadian apa? Nomor 2. Kumaha kaayaan langit mun rek datang hujan? Gimana keadaan langit kalau mau turun hujan? Nomor 3, nomor 3, di mana ari datangnya hujan? Dari mana datangnya hujan? Nomor 4 atau nomor 4. Naon sababna dina usum giji panon tara katembong? Kenapa sebabnya kalau musim hujan matahari tak pernah muncul? Nomor 5. Kumaha kaayaan alam lamun panon poe kahalangan ku mega hideung? Gimana keadaan alam kalau matahari ketutup sama mega hitam? Kerjakan ya, sayang. Sekian dari Bu Mar. Minggu depan kita lanjut kembali. Dugi ka dieu heula pembelajaran bahasa Sunda dina dinten ayeuna. Minggu payun urang sambung deui. Sampai di sini dulu pembelajaran bahasa Sundanya. Minggu depan kita lanjut kembali. Hatur nuhun. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.